Dituntun ku santun, dipiara ku rasa, dilatih ku peurih, diasuh lungguh, diasah ku kanyaah, disipuh ku karipuh. Cek dunya teangan urang pohokeun kabeh. Cek waktu tuturkeun urang pohokeun kabeh. Cek masa depan perjuangkeun urang pohokeun kabeh. Cek Allah ingetkeun urang dibikeun kabeh. Ulah agul ku rupa, ulah sombong ku harta, ulah adigung ku pangabisa, geuningan ari waktuna dicabut nyawa mah teu bisa kukumaha. Mugi sadayana tiasa ngahartoskeun kana ieu basa ti jisim kuring anu doib. Ruh.